Nu mantak kuari urang neangan guru sejati hese teh lantaran eueuh hiji jelema hiji kiai anu kadeuleuna anti dunia eueuh. Nu mantak hese urang ndek ngaguru nu sejati, sejati teh thoriqoh lah. Hese ngan ngaranna doang kiai anu berthoriqoh, kiai anu berthoriqoh, kiai anu berthoriqoh, jangan teu pernah kekepret tina dunia. Nu mantak atuh deuk hese ngaguruna urang kajian ku kumaha ge. Pan ari dongeng-dongeng ahli thoriqoh mah geus anti jasa karena dunia teh anti jasa, anti teh lain anti lalagan, anti jasa. Pan kuari mah guru thoriqoh teh bahkan anu asup thoriqoh teh dibeat kudu mere 100 gram. Minimal sapi 5 lah cekna teh. Banyak tarekat sih hubungan jeung dunia. Dah. Baheula makan tarekat lain kos kitu, aya jelema deuk tarekat, dek. Lain guru tarekat, tangan saja. Ya, nah, balik deui. Kula geus neangan tebe-tebe kula mah hayang ka dieu bae. Saha sia nu nuduhkeun jai mah teu tarekat. Henteu kula mah nu nuduhkeun ge deuk tarekat mah geundek ka kiai bae teu bisa. Aing mah teu gagurukeun ka model sia. Jangan saja. Kuari mah lain ditambah pan. Siapa yang mau belajar ruhani ini dengan saya? Nih KTP-nya ti Haji Supendi ahli ruhani. Behei, budak. Geus lamun aya ahli tarekat kos kitu maning diasupkeun ka sumur cor. Sumur pareun cor lain lain ahli tarekat kos kitu. Tilok aya nu bebeja tarekat mah urusan batin. Nah, kebelah dieuna keukeuh, sagasa keukeuh diterima. Lamun maneh deuk norekat ayo. Geus bere ijazah. Teu meunang kaluar ti dinya norekat makan kudu babarengan jeung guru. Ieu mah norekat sih aja leng. Emang nah hikmat. Teu mah guru hikmat tah mah kos kitu mah. Sanggeus tadi ijazahan leng naik-naik atuh. Ngabudah tinggal ngabudah. Lain kitu tuh tarekat mah. Geus. Jadi kudu ngahiji jeung guru. Kudu kadeuleuan ku guru. Sebab teu kadeuleuan mah pan nyana teh atuh ngeunaheun wae teu kadeuleuh mah ku guru. La ilaha illallah, la ilaha illallah ke bari ngendeng la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bari aya cau la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hayu kumaha naek nanyana we teu kadeuleuh ku guru. Nah, ai kadeuleuh ku guru mah pan ngajar salah teh budak zikir teh. Omongan salah teh budak kos kitu teh. Napasna salah tah. Kan kan nyahoan. Yo, atuh lain hikmat tarekat mah, lain zikir tapi adab. Kuari mah kan perkumpulan-perkumpulan kos karar itu dina geus ge jembung lah saya guru. Norekat sih kos kitu. Urang mesti kanyahoan salahna tolol teh coba. Pugu keuna kanyahoan salahna norekat mah. Abeh ditampilingan ku guru. Ieu mah embung pan ditampiling teh. Embung ditampiling, embung dipentang, embung dijorogeun embung. Atuh geus sia kitu. Nolonong sorangan. Di norekat mah pugu kos karar itu hararese. Geus. Geus cicing sia di dieu norekat. Nyana salila norekat teh neuleukeun murid-muridna karuru. Karuru mah kurang dahar. Kuari mah panorekat teh lalintuh. Lalintuh kuari. Nu tadi memeh norekat mangan ge 60 kilo barang norekat 80. Jadi kos karari norekat teh. Aduh teh kos kiai we keur jadi santri mah hebat apik ya sebarang jadi kiai kuari jadi proposal tolol dah coba. Di keur di pondokna mah apik biasa tah budak teh beh daharna ge cemi mah. Tuh tilu huap ya, tilu make tilu ramo keur lain tilu huap tapi lamun dihitung 90 huap mah. Keur di pondok dah apik barang jadi kiai kuari jadi kieu lagu anana kan eta oper karena kos kitu. Lain tambah apik tambah hebat. Tah nyana ngalamun we kieu si murid tarekat nu anyar. Je cek jana teh ieu murid-murid nu bangun karurang dahar. Nyokot nyana ka imahna. Dareun inumeun ke disuguhkeun. Atuh ngaranna ge jelema ieu aya nu icip-icip aya nu henteu. Ke meunang beureun saminggu nyokot deui nyana ka ieu mah bahkan dibabagi duit. Ke ditarima. Guru emang teu nyahoeun nyahoeun. Guru tarekat teu nyahoeun. Karak dipanggil. Kadaris ya. Sia sebenarnya ieu teh deuk ka Allah apa deuk ka sangu sih? Deuk ka Allah apa deuk ka kendaraan sih sebenarnya sia? Satungtung di jero hate sia aya salian Allah. Moal bisa sia hirup tenang mantep ibadah ka Gusti Allah. Tah jelema ieu ya jelema nu anyar norekat teh tah jualan norekat dipanggil ku guru. Kadieu sia. Kadieu. Ya. Sia kudu datang ka imah Ki Pulan. Datang ka dinya bejakeun aya amanat kitu ti Abah Haji. Ya, ayo. Datang nya sesuai jeung aturan. Barang datang assalamualaikum, waalaikumsalam. Ieu cenah amanat ti kiai aya naon. Oh, iya iya ketungguan. Tungguan dibungkus. Bikin ka ditu ka kiai. Dideuleuh heula ku nyana. Barang dideuleuh Masya Allah. Berlian. Berlian. Datang ka imah kiai. Ieu kiai. Nah, ieu tanyakeun geura di pasar sabaraha duit ta berlian ieu tapi ulah dijual ku sia. Hah? Ayo ka ditu. Tanyakeun di pasar sabaraha duit ieu. Barang dideuleuh ku tukang emas, ku tukang berlian. Waduh, atuh ieu mah hese cek jana ieu. Nyaritakeun hargana kos kieu mah hese moal jasa geus moal kabeuli. Miliaran. Nyana gitu. Bebeja ka guruna. Waduh, mama, ieu mah geus lain urusan jualeun jadi mah miliaran kos kieu mah hijina ge komo tilu. Tenden di dinya tadi di dinya di handap teh. Ieu ieu palu ieu, ieu palu ieu, ieu palu. Ajurkeun ku sia, ajurkeun. Ajurkeun. Remukeun. Nyana endap-endapan kieu. Sia deuk ka Allah tita ngaremukeun eta ge lain nu sia, nu aing. Mani heseun jasa tolol sia. Komo nu sia. Cacak-cacak anu aing titah diajurkeun ku sia, sia endap-endapan keneh bae, berarti sia henteu nyaan deuk ka Allah na. Komo manusia aya ajurkeun. Kujana di kieu-kieu bae teh. Hiji bae atuh nya mamanya nu dua mah ulah tolol sia. Masih keneh hitung-hitungan keneh bae. Ayo ajurkeun. Diajurkeun nya aduh bari peureum-peureum ge bau. Iya aya beureunanan 100 miliar mah nu hiji lamun tilu berarti 300 miliar. Ieu kieu kitu kira-kira amat. Ya jana deuk ngahantem kitu. Hai, tolol sia hate sia goblok sia ka aing. Kayawan ku guru. Sakitu ge nu aing eta sia teh diajurkeun we si heseun keneh we ajurkeun. Geus lillahi taala. Aduh, korban onam cenah kiai. Atuh ieu papan mutiara. Ajurkeun, ajurkeun. Ceger, ceger, ceger. Lain teu bisa aing ngajamu santri aing, lain teu bisa aing ngaya-ngayakeun segala rupa. Ta ieu berlian teh berlian ngan sakadar dititah dicokot di laci di murid aing. Eta teh teu nyahoeun nyana amanat tah cokot, padahal mah nyiptakeun aing tah babari jasa mun hayang dunia. Tapi satungtung hate sia resep kana dunia sia moal bisa ka Allah Subhanahu wa taala. Tah titah ngajurkeun bae ge pan sia mah teu boga pikiran tah. Bo dagang karung mah ieu ti leuletik hese jasa pan. Ieu mah tinggal ngajual doang. Deuk iraha ka Allah na sia tinggal sajengkal deui ka kuburan masih keneh mikiran dunia keneh bae goblok sia. Wis bae geus kajembut-jembut sia. Masih keneh urusan dunia keneh mah. Berat deuk ka Allah kos kitu mah.